Sungapancaai Anuwilahra dipake piken Ngaboyo sawwa Patani Auna Mimete. Usum Haldo panjang jadi pasalanan utama piken Patani Anu Melak Pare lantaran Kudureaa stok Cai. Kawas di salahaiji lahan Tanen di desa Ciluncat Kecamatan Cangkuang Kabupaten Bandung. Hasil panen Patani Nyirot o 40% Batan Sasari. saprak tilu bulan Katomperaken ballukar kurangnak stok cair pikir nyawa cek salah seorang Patani Anisah diri nanandangan rugi anu kawilang gedepang Na itu hassia panentinasa kumna lahana anu ilahhana nyangking Saton kiwari nyororo tapi kau 40% atau wangrangan genepkintal pengaruh karena kekurangan minum hari eh, tanamannya jadi panennya berkurang dan tidak biasanya, tidak seperti biasanya. Biasanya berapa ton? Biasanya ke dalam luas 100, dalam 100, luas 100, 150 100, 100, 100. 150 tumbak biasanya dapat satu ton sekarang mah karena kekurangan air jadi paling-paling kurang dari satu ton Patani oge okay, kuduwih sabar ngadagu usum ngiji handirong bakal karenapandina bulan November nu no bakal datang eteta Patani miharp ayaah bantu anti pamarentah bikin melik komp paccaai sangkan Patani bisa ngaboyyor lahan sawah anu ngagar Reze tia prasaja Bandung TV